أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hayu dulur saagama urang teh gerak tarakwa sing caket kanu kawasa ulang gugulung dosa mun hirup di alam dunia urang teh kudu rumasa didamel kunu kawasa sok lakonan parentahna jauhan laranganana ame hirup urang bagja hirup moal salawasna ngan saukur pangumbara ulah sok nyienan dosa bisi urang menang murka ti Gusti Allah Ta'ala akhirna urang cilaka mun hirup hayang maslahat buru-buru urang tobat sing daek milampa salat kade aya nu kaliwat lamun hirup hayang berkah sing daek kana ibadah sanajan hawana wegah lakonan masing merenah barengan jeung sideka tinggalan malaku lampah bisi cicing dina salah sok robah kana ibadah ulah sok ngomongkeun batur sok ukur badan sakujur boga amal urang lapur ku sabab nyeri batur urang kudu loba syukur ulah sok loba takabur ngarapi resepen batur dijauhkeun tina kufur ibadah tong lalawora sok amal keun sareng elmuna tutingal para ulama ibadah kanu kawasa Allah teh maha kawasa Allah teh maha uninga di dunia jeung akhiratna kumaha akhlak urangna hatur nuhun sadayana tos nguping ieuna doman dina channel nu sim kuring mugia
janten pangeling